Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dulur-dulur saremur anu aya sa dusun, sa kasur, sa sumur, wilujeng tepang sareng simkuring dina acara obrolan cawokan urang lembur. Tah simkuring supados seueur berkarya kalayan sering patepang sareng ibu-ibu, bapak-bapak, ade-ade, kolot, budak, kabeh we mangga dukung simkuring nyaeta subscribe kalayan like di Y Channel. Diantos kantenan tuh anu iglis para galis, pamudana nu karasep, nini-ninina para reot. Diantos ku akang subscribe na dukunganana. Hatur nuhun, wilujeng patepang deui sareng simkuring dina acara obrolan cawoka urang lembur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, jelema teh parentul dijawab atuh. Urang Islam mah lamun aya anu assalamualaikum teh wajib ngajawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Ngajawab. Maneh keur ngajawab ieu jelema ngaku agama Islam aing gogorowokan assalamualaikum maneh keur teu ngajawab la ilaha illallah. Cobaan ku haleluya atuh suran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Toba Gusti jawab atuh. Apan aing oge bieu teh ngajawab. Nah, maneh mah komo jeung hayang urap deui. Lain urap, jawab. Aduh, eta budak ge budeg. Saha atuh nu budeg teh nya? Budeg-budeg ka aing, maneh sirik nu budeg. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Toba teuing cik atuh geura diuk diuk sok diuk diuk diuk. Kalah kadenge diuk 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 ngagebog ieu. Tah eta mah kitu tah di dieu sok kieu tah gitu. Kalah aing deukeut jeung maneh. Heeh, tadi ge ku aing teh dijawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak maneh teh hayang katuh. La ilaha illallah. Jang mata kudu sakola ge kitu. Nya kunaon? Yeuh. Cek aing ge tadi ge assalamualaikum, assalamualaikum dijawab waalaikumsalam ku aing teh. Nah ari sia teh ngadenge-denge teuing. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh teh maot. Saha nu maot bapak aing mah henteu. Jang sing sobat. Panyawat naon eueuh nu maot. Liper cenah jang. Padahal bebeja ka emang, yeuh lamun bapa maneh gering teh bebeja beureun ku uing teh dibere duit, maneh teh keur diobat budak. Eueuh nu maot. Yeuh. Sabaraha poe bapa maneh maot? Eueuh nu maot. Innalillahi. Sing sabar we jang. Da urang ge hiji waktu bakal pinanggih jeung poe akhir nu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa meureun maot pingareunana teh urang teh bakal maot sing sabar jang eueuh nu maot. Sing eling, sing tenang, sing sobar, tong nalangsa nya eueuh nu maot anjing. Ah. Kitu doakeun angguran mah. Amin kitu. Nah, ari nu budeg. Jang Sabaraha harga cendol? Karena dahareun mah beuki we tulang ajar mah. Meni cingceung. Meni cingceung. Hari itu sahanya manikot geulis. Dah. Mana? Oh nya, nyaho ari kanu geulis mah. Nah, ari kanu geulis mah nyaho nya euy. Oh, mana nu geulis teh? Tuh, tinggal itu di bawah kidul tuh. Mana euy? Mana euy? Mana? Wah, sia lamun ngabohong ku aing diketrok. Sok sia geuning eueuh. Anjing, goblok jelema teh. Penampakan anu. Penampakan nuduh-nuduh aing teh aing eueuh. Tulang ajar deudeuh teuing eta anu kena ku virus corona teh model kitu. Aduh, rupina wargi-wargi sadaya. Insya Allah sareng Pak Haji tiasa tepang deui sanes waktos kalayan dukung Bapak Haji nyaeta subscribe kalayan link di J Channel. Makin jaya. Dan